Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدواتنا ونور قلوبنا ومولانا محمد عبده ورسوله لا نبي بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري أمين ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية أما بعد. Pertama-tama yang saya hormati, yang saya ta'zimi, yang saya muliakan kepada para kiai, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang saya tidak bisa sebutkan namanya satu persatu, dan yang saya hormati pula Ketua DKM Masjid Al-Falah beserta seluruh jajarannya, yang mudah-mudahan mereka semua diberikan sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, istiqamah, amin ya rabbal. Yang saya hormati, yang saya ta'zimi, yang saya muliakan pula aparatur pemerintahan, Bapak Kewu berserta seluruh jajarannya, yang mudah-mudahan mereka semua diberikan sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, amin ya rabbal. Hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah. Orang semangat, alhamdulillah. Orang tarik, alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, mana Gusti Allah Subhanahu wa taala masih maringan ka urang sedayana kanikmatana, alhamdulillah. Nikmat Islam, alhamdulillah. Nikmat iman, alhamdulillah. Nikmat sehat, alhamdulillah. Nikmat pengajian, alhamdulillah. Nikmat teboga duit, alhamdulillah. Jebak. Arek naras ya ke ibu-ibu. Ibu-ibu siap jawab sing kompak, siap. Ibu siap jawab sing kompak, siap. Siap. Benar. Ibu nikmat mana, boga duit atau teboga duit? Boga duit. Normal berarti. Bapak-bapak siap jawab sing kompak, Pak. Pak, nikmat mana, boga duit atau teboga duit? Boga duit. Berarti kesimpulannya boga duit nih. Yang kompak boga duit nih. Teboga duit. Nikmat di pengajian. Anggar bae balik ka imah teboga duit lieur. Betul? Jadi jawabnya lamun teboga duit naon? Liar. Saya ulangi, boga duit nih, teboga duit, tah koski itu jujur. Kalau saya kasih umpama ke ibu bapak semuanya, iya judulnya umpama. Naon judulnya? Sekedar umpama. Lamun ku abdi sadaya anu hadir di wengi ieu dibere pilihan. Pilih mana? Pilih salah sahiji. Pilih mana? Boga duit loba, tanah hektaran, sawah di mana-mana, imahna gede, mobil aya, motor aya, tapi maot. Teboga duit, hirup, milih mana kira-kira? Hah? Milih hirup, boga duit, nyalain umpama kahoyong. Ieu mah umpamana boga duit loba maot, teboga duit hirup. Lamun aya pilihan ibu bapak pilihan kos kitu, ibu bapak titah milih salah sahiji, kira-kira erek milih nu mana? Hirup sanajan teboga, alhamdulillah. Pilih anu kedua, pilih mana? Boga duit loba
loba oge penyakitna. Teu boga duit sehat jag-jag waringkas milih mana kira-kira? Sehat sanajan teu boga alhamdulillah. Maka saya mau nanya, jawab yang kompak yang semangat. Teu boga duit nikmat teu? Nikmat asal se panjang aya umur duit gampil bisa diteang ras tanda laras tanda jalmi maut bisa neangan duit aya pocong jual seblak betul awak sehat duit mah gampil bisa diteang ras tanda awak kering bisa neangan duit moal bisa nu aya ngaluarkeun betul. Makanya ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, kenapa saya kasih umpama begitu? Supaya kita semua sadar bahwasanya nikmat Allah yang paling besar, nikmat Allah yang paling agung bukan terletak pada banyaknya harta, bukan terletak pada tingginya pangkat jabatan seseorang, tapi nikmat Allah yang paling besar, nikmat Allah yang paling agung, sehat panjang, dipakai ibadah, alhamdulillah. Nah hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah di malam hari ini ibu bapak sadayana diparingan sehat, ibu bapak sadayana diparingan panjang umur, nu mana urang sadayana ngagunakeun wengi ieu umurna sehatna pikeun ibadah ka Gusti, pikeun calik pangajian alhamdulillah, pikeun kumpul sareng alim ulama alhamdulillah. Nu mana ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam satu hadisnya, ghanimatu majalisul dzikir al jannah. Cek Kanjeng Nabi, hadiah jalmi nu calik di majelis dzikir, hadiah jalmi nu calik di majelis ilmu, lain saukur salak, lain saukur menang berkat, lain saukur menang kacang, tapi hadiah jalmi nu calik di majelis ilmu, hadiah jalmi nu calik di majelis dzikir nyaeta sorga na Gusti. Makanya ibu bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah tidak kita sadari bahwasanya ketika ibu bapak ngalangkah di bumi ka pengajian, ngalangkah di bumi hadir majelis talim diungi ieu, insyaallah uwihna tina majelis ieu sadayana diparingan sorga na Gusti Allah. Amin ya rabbal. Bahkan ibu bapak dalam sabda Rasul yang lainnya Nabi Muhammad pernah bersabda, idza marartum biryadil jannah. Cek Kanjeng Nabi, hei para sahabat-sahabatku, lamun aranjeun sadayana ngalewatan taman-taman sorga di alam dunia, farta'u maka kunjungi eta taman-taman surga. Sahabat bingung, ibu bapak naros, ya Rasulullah, wa mariyatul jannah, wahai Nabi, cek sahabat emang di dunia aya taman sorga? Apa kata Rasulullah? Majalisul ilm au majalisul dzikir. Taman sorga nu aya di alam dunia nyaeta majlis ilmu jeung majlis dzikir. Alhamdulillah. Maka calikna ibu bapak wengi ieu teh sarua bae calikna ibu bapak teh keur di taman-taman sorga na Gusti. Mudah-mudahan ayeuna ibu bapak getol calik di taman sorga na Allah di dunia nyata majelis ilmu majelis dzikir. Mudah-mudahan Allah maringan urang calik di taman surga yang hakikatnya kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal. Nah ibu bapak, lamun urang geus ngadangu nama sorga, saya mau nanya ke ibu bapak sadayana, hoyong sadayana lebet ka sorga. Urang tarik hoyong sadayana lebet ka sorga. Yakin? Betul? Benar? Rek naros, kunaon hoyong lebet ka sorga? Dia sering cara dog bae. Ditanya ku abdi kunaon hoyong lebet ka sorga? Hah? Loba bolet. Jauh-jauh ting nangan sorga di nangan boleh di sorga. Hah? Kunaon hayang asup sorga? Kunaon hayang asup sorga? Nikmat, betul atau tidak? Surga itu identik ku kanikmatan, leres tante. Tapi kunaon caranya tanya raho yang jawabna.
Jika ayeuna kieu bae ibu bapak ka Jakarta, ditanya ku tetangga, ibu bapak ka Jakarta rek naon? Teu nyaho. Sorojeng bohong arek naon ka Jakarta lamun tujuan. Leres tah henteu? Sarua bae tadi ibu bapak hoyong ka surga hoyong, tapi ditanya naon kunaon penyebabna bisa asup surga? Cara cing bae. Tapi tadi dijawab surga teh identik ku kanikmatan. Makana jalmi seueur hoyong asup surga teh ku sabab hoyong nikmat. Betul. Surga teh identik ku katentraman, ku katenangan. Makana seueur jalmi hoyong asup surga tuh identik dengan keindahan. Betul. Makana jalmi hoyong asup surga. Nah, ayeuna ibu bapak teh keur calik di taman-taman surga. Abdi erek naros calik di taman surga, di majelis ilmu, di majelis dzikir seperti ini, nikmat tidak? Tentrem tah henteu hatena, tenang tah henteu pikirana. Alhamdulillah saking nikmatna calik di pangajian, saking tenangna calik di pangajian, kuring yakin ayeuna ibu bapak eueuh nu mikiran hutang. Betul eueuh jalmi di pangajian mikiran hutang, eueuh leungit pikiranna tah. Bahkan saking tenangna, saking tentremna calik di pangajian, kakarege mubalik assalamualaikum geus loba nu nungdutan. Aya nu nungdutan aya. Kakarek mulai padahal mah eta teh. Coba lamun ngahajakeun nundutan di imah kira-kira bisa tah henteu? Moal kada bisa, kakarek rek ngelenyep ngadenge suara listrik tit tit tit. Aduh, listrik can bayar. Betul. Kakarek rek ngelenyep anak incu ngomet lato-lato. Tekotak-kotek. Betul. Tapi ayeuna di pengajian aya suara listrik hurung, ayeuna di pengajian aya suara lato-lato. Tah makana tenang. Alhamdulillah. Makana lamun hoyong terus-terusan tenang moal mikiran hutang nya tong balik-balik di pengajian. Betul. Nah, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, masya Allah, kenapa sih hadir di majelis ilmu? Kenapa hadir di majelis dzikir kok hati tenang, kok nikmat? Iya, karena janji Allah, tatanazzala alaihimus sakinah. Allah turunkan ketenangan bagi orang-orang yang hadir di majelis ilmu. Allah turunkan ketenangan bagi orang-orang yang hadir di majelis dzikir. Alhamdulillah. Mengapa bisa tenang? Mengapa bisa tentram? Iya, karena di majelis ilmu kita selalu diingatkan dengan akhlak-akhlaknya, diingatkan tentang keutamaan orang-orang saleh. Alhamdulillah. Karena ibu bapak kana emutna urang, ibu bapak emutna urang ka jalmi saleh, eta panyabab rahmat Allah turun pikeun urang sadayana. Alhamdulillah. Bayangkeun ibu bapak, hangsa ukur emut inget ka jalmi saleh, Allah nurunkeun rahmat. Komo deui urang di pangajian emutna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Makanya ibu bapak pentingnya hadir majelis ilmu, pentingnya hadir majelis dzikir itu supaya apa? Hati kita tentrem, hati kita tenang, menstabilkan keimanan kita, ngeces keimanan orang ka Gusti. Soalna kunaon ibu bapak hati iman teh kudu dices. Karena nu ngaranna iman mah yazid wa yanqus, naik turun. Makanya Imam Ghazali membagi keimanan seorang makhluk. Pertama, ibu bapak ayat makhluk Allah nu imana naik terus turun-turun. Kira-kira imana saha eta? Hah? Nu naik turun-turun. Kira-kira keimanan saha kos kitu teh? Para nabi. Betul. Imannya para nabi itu ibu bapak naik terus turun-turun. Ayat deui iman
la yazid wa la yankus, nyata naik nyata turun sakitu bae ngeflat datar bae. Kira-kira iman saha? Imannya malaikat itu enggak naik enggak turun. Kenapa? Malaikat tidak bisa maksiat, malaikat tidak pernah berbuat maksiat, dan malaikat itu taatna hangsa ukur diparentahkan Allah. Lamun diparentahkan Allah rukunya ruku teu make sujud, jadi tambahan-tambahan imana sakitu bae geus. Aya deui imana nu naik turun, yazid wa yanqus. Imana saha kira-kira? Imana saha? Imana orang naik lamun keur boga duit, turun lamun keur loba. Betul. Sok tinggali manusia lamun keur boga duit, masya Allah imana naik. Salat duha jam 8 isuk teh aya di musola salat duha. Betul. Jeung dikirana cepengana tasbih bae. Dikirna hangsa macem. Naon dikirna? Ya rozak, ya rozak, ya rozak, ya rozak. Ditaros ku naon dikir ya rozak? Heueuh keur teu boga duit. Betul. Maca Qur'ana surat Waqiah bae. Ditaros ku naon maca surat Waqiah bae pan di Al-Qur'an teh seueur surat-surat nu sanes. Heueuh ceuk ustad lamun hayang rezekina lancar maca surat Waqi. Masya Allah keur teu boga duit. Subhanallah, gara-gara istiqomahna rajin duha, istiqomahna dzikir, istiqomahna membaca surat Waqiah, eta hamba dilancarkeun deui rezekina, dimudahkeun deui usahana. Akhirna loba duit deui, keur loba duit. Jam 8 isuk di mana kira-kira? Pasar. Betul. Lamun keur loba duit nu kapungkur nyekel tasbih, tapi lamun keur loba duit nyekel naon? Nya duit bae ngitungan duit. Betul atau tidak? Lamun keur loba duit boroah maca Al-Qur'an nu aya sok ningali Shopee naon deui can dibalanjakeun ieu. Betul. Eta keimanan manusia lamun keur loba duit tah turun. Makana ibu bapak abdi rek naros teu capek naik turun teh. Capek tante. Capek tante. Nya capek. Lamun capek naik turunnya stabilkan keimanan ibu, stabilkan keimanan bapak. Kumaha cara Nabi ngestabilkan iman? Nyaku calik ka pangaji, seueur kempel sareng alim ulama. Insya. Nah, apalagi ibu bapak, masya Allah. Ya, sekarang ini kita nih hidup di dunia serba sulit, betul, serba susah. Serba mahal, ekonomi morat marit, dagangan sepi, kebutuhan loba, karasa, masya Allah. Bukan hanya itu, musibah di mana-mana, bencana di mana-mana, betul. Keur maker susah ekonomi, ditambah deui bencana. Keur maka karek kamari beres covid teh, sugan teh beres covid teh bakal maju deui, malah tambah pusing. Kabeh dijual dan modal nabe kunaon bae kamari covid tong muka toko. Betul. Kira-kira pusing dan teu? Pusing. Nah, ibu bapak, makanya alhamdulillah ya. Di sini ada pengajian rutinitas, ada tabligh akbar. Tujuannya kenapa dibuat tabligh akbar itu? Kiai ulama mungkin yang di desa ini musyawarah ieu kumaha ye? Keimanan masyarakat orang teh masya Allah tertarurun kabeh. Cek para kiai, para ulama teh. Ayolah, ieu tabligh akbar. Nah tujuanna ngeces keimanan ibu, ngeces keimanan bapak, ambil iman orang tarik deui ka Gusti. Makanya ibu bapak adanya pengajian itu supaya kita sering-sering ingat Allah, ingat Nabi Muhammad, kusabab ingat Allah, kusabab ingat Nabi Muhammad, setidaknya hati kita menjadi tentram. Betul atau tidak? Makanya ibu bapak jangan punya anggapan pikiran kieu. Beb, lamun hate ayang tenang mah gampang. Lamun hate hoyong tentrem mah gampang. Tong ka pangajian. Kumaha ibu bapak carana lamun hayang hate tenang teh tentram teh? Lamun hayang hate tenang tentram mah kudu loba duit.
Aya nu pikiran kos itu aya. Lamun loba duit kuring yakin eueuh nu susah, eueuh nu gelisah. Betul. Kadang-kadang orang itu begitu, menganggap loba duit teh bisa nenangkeun hate. Betul atau tidak? Padahal bohong. Seueur di luar ibu bapak. Bahkan banyak rerencangan saya. Duit na loba, mobil na mewah, usaha na jaralan, tapi angger bae lamun ulin ka imah abdi teh curhat bae kahidupana. Ya bingung saya. Kamu ini duit banyak, rumah enak, usaha lagi jalan, kunaon sumpek bae hatena, kunaon gelisah bae. Teu nyaho bib, teu ngarti urang ge bib, duit loba nya usaha kerjalan imah mewah ngeunah tapi kunaon nya hate urang gelisah bae, hate urang teu tentrem bae, menandakan ibu bapak Allah teh menyimpan ketenangan, Allah tidak menyimpan ketentraman kepada banyaknya har. Begitu juga Allah tidak menyimpan ketenangan, ketentraman di dalam tingginya pangkat jabatan seseorang. Tapi ibu bapak dengukeun, hayang hatena tenang, hoyong hatina tentrem. Dalam Al-Quran Allah katakan, alladzina amanu wa tatma'innul qulub bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Cek Gusti Allah, orang-orang yang beriman yang menenangkan hati mereka bizikrillah, dengan emut ka Gusti, dengan zikir ka Gusti. Allah perjelas lagi dalam Al-Quran, ala bizikrillah, make kalimat la taukid, ala bizikrillah, karena sesungguhnya dengan emut ka Allah, dengan zikir ka Allah, tatma'innul qulub, hate bisa jadi jadi lamun hayang nenangkeun hate teh lain ku loba duit, lain ku luhur pangkat jabatan, tapi lamun hate hayang tenang seueur-seueur emut ka Gusti Allah. Makanya ibu bapak saya mau kasih tahu, kalau ibu bapak pengen tenang lagi hatinya, pengen tentrem lagi hatinya, usahanya pengen jalan lagi, pengen tidak kira-kira diparingan rizki nu leuwih berkah hoyong tante, bahagia deui bagja deui hirupna hoyong tante. Yakin benar lamun hoyong hatena tentrem deui, hoyong hatena tenang deui, hoyong hatena bahagia deui, hoyong usahana sukses deui, nya abdi erek naros ke ibu bapak nu nyiptakeun katenangan saha? Sing kompak nu nyiptakeun katenangan saha? Nu mere rizki ka urang sadayana saha? Nu mere kabahagiaan saha? Nu mere kasuksesan saha? Gusti. Berarti lamun hate hayang tenang deui, hate hayang tentrem deui, rizki hayang lancar deui, usaha hayang berkah deui, nya datangan ka Gusti, deketan Gusti, moal kara erek nepi ka modarna bae ge, moal kara urang bahagia, moal kara urang tenang, moal kara urang menang rizki nu berkah, lamun urang sadayana jauh ka Gusti. Wow. Makanya ibu bapak sok bayangkeun, Allah teh tos ngabere beja dalam Al-Qur'an, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surat naon eta? Al-Muluk, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Allah sudah jelas-jelas ngabere beja ngelingkeun urang dina Al-Qur'an. Cuman manusia teh masya Allah jarang pisan ningali jeung maca Al-Qur'an. Lobana manusia teh ningali bae YouTube, ningali bae TikTok, ningali bae kehidupan artis, jadi hoyongna teh kurang bersyukur bae ka Gusti. Betul. Kebanyakan lihat YouTube, kebanyakan lihat TikTok, kebanyakan lihat kehidupan orang mewah, urang teh ngajadikeun urang kufur karena nikmatna Allah Subhanahu
Sok tinggali aduh si Raffi Ahmad mah hirup teh ngeunahnya. Sagala-gala aya, segala macem. Aduh aing mana motor gitu boga. Mobil gitu boga tah gara-gara naon boga perasaan kos kitu. Gara-gara urang teh sok ningali bae ka luhur teu ningali ka handap. Berapa banyak ibu bapak kita alhamdulillah gak punya mobil tapi setidaknya punya motor, betul? Berapa banyak orang di luar sana cerik tah hayang nyicil motor teu bisa-bisa. Maka orang syukur alhamdulillah ya Allah diparingan motor. Sanajan motorna motor Supra ge alhamdulillah nu penting bisa jalan, betul? Nah, yang nggak punya motor, punya sepeda, tong kufur karena nikmat Allah. Aduh, tetangga orang manggeus boga motor, urang mah kamana-mana ngagawe sapeda deui, bitis nepi ka gede. Betul? Yang punya sepeda, yang nggak punya motor, yang punya sepeda tapi nggak punya motor, bersyukur sama Allah, alhamdulillah. Kenapa? Karena di bawah ibu dan bapak banyak orang kemana-mana jalan kaki. Kenapa? Karena nggak punya sepeda. Yang kemana-mana jalan kaki pun harus syukur sama Allah. Aduh batu rumahnya, masya Allah, kemana-mana naik sepeda, kurang melempang, kemana-mana ge hese pisan. Yang punya kaki tapi nggak punya sepeda, Anda pun harus syukur sama Allah, alhamdulillah. Berapa banyak orang merindukan kaki mereka, sedangkan mereka nggak punya kaki. Betul atau tidak? Tak lamun urang ningalina kahandap urang maka syukur Allah. Tapi lamun ningali luhur ningalina kehidupan artis, kehidupan jelema mewah moal karep bisa syukur ka Gusti Allah. Maka dalam Al-Qur'an Allah katakan alladzi khalaqal mauta. Dialah Allah yang menciptakan kematian, wal hayata, dan dialah Allah nu nyiptakeun kehidupan. Ibu, bapak, Allah teh nyiptakeun kematian pikeun urang. Allah teh nyiptakeun kehidupan pikeun urang. Liyabluwakum, pikeun naon Allah nyiptakeun kematian, pikeun naon Allah nyiptakeun kehidupan di alam dunia. Liyabluwakum, pikeun lomba kanggo urang sadayana. Lomba naon bib? Lain lomba pagelis-gelis, lain lomba paglowing-glowing, lain lomba pakasep-kasep, lain lomba pabeunghar-beunghar, lain lomba paluhur-luhur pangkat jabatan. Tapi Allah tegaskan ayyukum ahsanu, lomba pasae-sae amal. Jadi garis bawah naon? Urang teh hirup di alam dunia teh nuju sing tarik. Urang hirup di alam dunia nuju naon? Urang kompak, urang hirup di alam dunia nuju naon? Lomba. Saya mau nanya, normalna jalmi lamun ngilu lomba hayang menang hayang eleh? Hayang menang hayang eleh. Lamun aya jalmi ngilu lomba hayang eleh, normal tah henteu? Sing tarik normal tah henteu? Ya, ibu bapak hirup di alam dunia nuju lomba. Pertanyaannya dari saya, ibu bapak hoyong menang hirup di alam dunia? Hoyong jadi pemenang dan hirup di alam dunia? Hoyong? Yakin? Benar? Leres? Terang carana ambil menang hirup di alam dunia? Ieu mah ngilu lomba teh nyaho cara menangnya eleh meureun. Bib carana kumaha bib? Lamun urang hayang menang hirup di alam dunia gampang ibu bapak. Cara lamun hoyong menang hirup di alam dunia mah gampang. Kumaha carana bib? Carana saencan abdi ngabere beja carana. Abdi erek naraos ka ibu ka bapak. Osok ngadangu adzan. Osok sadinten sabaraha kali lamun adzan? 5 kali. Tah, ibu bapak urang teh osok ngadangu adzan, osok. Cuman urang teh kurang respon sae kanu adzan. Sok cobaan ibu-ibu keur ngeunah-ngeunah nonton sinetron Ikatan Cinta, keur ngeunah-ngeunah nonton Mas Al jeung Andin, kapirang adzan hayya 'alas shalah, naon nu ibu-ibu lakukeun keur ngeunah-ngeunah nonton sinetron kapirang adzan. Letikan sinetron ngajawab adzan, pareuman sinetron lompat ka masjid atau keheula nungguan iklan. Keheula nungguan iklan alus
Bapak-bapak tong seuri heula apa? Bapak-bapak keur ngeunah-ngeunah ngarokok. Bari ngopi bari ngalamun. Ieu iraha deui bansos cair. Tak keur ngeunah-ngeunah ngarokok kapireng suara adzan. Hayya 'alas shalah. Naon nu bapak-bapak lakukeun keur ngeunah-ngeunah ngarokok kapireng adzan. Tunda heula ngarokokna ngajawab adzan, pareuman rokona lompat ka masjid atau ke heula kagok sabatang. Ke heula sebat cenah. Betul. Tapi saya mau nanya, kapireng adzanna? Kapireng adzanna? Tah lamun ibu bapak hoyong terang kunci kemenangan hidup di alam dunia, kunci kemenangan hidup di alam dunia teh aya tinu kalimat adzan. Nu mana Habib kalimatna? Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Naon artina hayya 'alal falah? Mari kita mencari kemenangan, kebahagiaan, kebahagiaan. Mari kita menuju ke dibere beja kuno adzan teh. He ibu-ibu nu hayang menang rizki, nu hayang menang ketenangan, nu hayang menang ketentraman. He bapak-bapak nu hayang menang ketenangan, nu hayang menang ketentraman, nu hayang menang rizki. Hayya 'alal falah. Mari raih kemenangan. Mari menuju kemenangan. Berarti ibu bapak, saya mau nanya, lamun orang hoyong menang hidup di alam dunia, hoyong menang rizki, hoyong menang berkah, hoyong menang segala-gala, orang kudu ka mana? Cari cing bae. Nu adzan di mana? Pasar malam tadi masjid. Tah nu adzan teh ngabere beja ka ibu bapak. Hayya 'alal falah. Hei ibu-ibu, hei bapak-bapak, nu keur parusing, nu keur harese, nu keur sempit rizki. Nah, hayya 'alal falah. Mari menuju kemenangan. Mari raih kemenangan. Ayo raih kemenangan rizki. Ayo raih kemenangan bahagia. Ayo raih kemenangan sukses. Kamana lamun hayang menang? Erek naon ke masjid? Daratang tah teu. Berarti teu normal. Geus kitu bae. Betul. Nya kan tadi ku abdi bere beja hirup di alam dunia keur naon? Sing tarik keur naon? Lomba. Normalna jalmi lamun ngilu lomba hayang menang hayang eleh. Lamun jalmi ngilu lomba hayang eleh normal tah henteu. Tah ibu bapak geus dibere beja lamun urang hirup di alam dunia hayang menang dibere beja kanu adzan kada dieu ka masjid salat lamun hayang daratang tah henteu. Berarti teu nor urang teh ngilu lomba tapi hayang areleh. Betul. Ya tadi kan jawabanna kitu. Di ai abdi terus ka ibu ka bapak, ai adzan ulama teh saha? Ulama teh saha? Di Gusti nu mere rezeki Allah, nu mere bahagia, nu mere sukses, nu mere bagja di ulam ku Gusti Allah. Jawaban keheula nya dibalikeun Gusti Allah nya enggeus aranjeun keheula deui rezekina, keheula deui bahagiana, keheula deui bagjana. Jadi ibu bapak sabenerna mah kapusing kahese hirup di alam dunia teh dijieun ku sorangan. Betul? Betul. Sok ku alif balikeun ayeuna. Lamun ibu bapak keur nonton TV aya uleman ti bupati keheula atau langsung mabret halus diundang ku gubernur keheula atau langsung mabret diundang ku presiden keheula atau langsung mabret kunaon lamun diundang pejabat langsung tapi diundang kudu nyiptakeun pejabat keheula kunaon jawab ayeuna. Ayo, kunaon? Terus mau tong era-era atau isin kuring geus nyawa jawabanna bansos. Betul, betul. Habib namun terdatang teu menang bansos orang. Oke, manusiawi gak apa-apa. Saya mau nanya, bansos itu isinya apa? Kebutuhan pokok. Naon bae isina? Beas, endog, minyak, jeung sajabana. Eta kira-kira lamun pejabat mere bansos cukup pikeun sabulan. Bikin sabaraha poe? Sapoe ge beak bib cenah. Oke.
lamun eta dibere bansos jeung sapoeun sedangkan kebutuhan orang teh lain sapoeun leres tante kebutuhan orang pan 30 hari sebulan tuh 30 hari kira-kira cukup tante teu cukup. Nah pejabat ngundang kita mere bansos teh unggal dinten atau sasih sakali atau satahun sakali. Hah? Sabulan sakali teh lamun aya kamari bae covid geus beres covid na mere deui. Hanteu, betul atau tidak? Betul atau tidak? Kadang-kadang pejabat itu ngasih bansos itu 5 tahun sekali lamun aya kahayang bae. Betul? Tapi ibu bapak dengerin, kita semua semangat bangga diundang pejabat tapi nggak bangga diundang sama Allah. Betul? Betul atau tidak? Saya di sini menegaskan dan mengingatkan kepada ibu dan bapak, hati-hati jangan menggantungkan hidup sama makhluk, jangan gantungkan hidup sama harta, jangan gantungkan hidup sama pangkat jabatan, harta manusia semuanya lemah. Betul? Betul atau tidak? Saya mau nanya sama ibu dan bapak, Allah ngulam ibu bapak teh lain setahun sekali. Allah ngulam ibu ngulam bapak tidak sebulan sekali. Allah ngulam ibu ngulam bapak teu saminggu sekali. Allah ngulam ibu ngulam bapak teu sadinten sekali. Tapi Allah ngulam ibu ngulam bapak sadinten 5 kali. Berarti yang tahu kebutuhan kita manusia adalah sang pencipta manusia, yaitu Allah subhanahu. Tapi manusia tidak ada yang mau datang kepada Allah. Ini sumber kesusahan, ini sumber malapetaka. Betul atau tidak? Maka di momentum Isra dan Mi'raj ini ibu bapak, ayo kita harus senang ibu bapak dikasih hadiah sama Allah. Hadiah naon bib? Ayeuna Kanjeng Nabi teh Isra Mi'raj dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabi nimuan Allah Subhanahu wa taala, tos nimuan Allah di Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabi teh diberi hadiah. Diberi hadiah. Kira-kira ibu bapak, lamun ibu bapak diberi hadiah, senang tante? Senang tante? Bapak, lamun bapak diberi hadiah ku pamajikana senang tanda osok pamajikan beri hadiah tara. Ibu-ibu, kalau ibu-ibu ulang tahun dikasih kado hadiah oleh suaminya senang atau tidak? Osok mere meredit kabeh berarti. Nah, Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah, selesai berjumpa dengan Allah Nabi Muhammad dikasih kado. Nah kira-kira kalau kita dikasih hadiah senang atau tidak? Senang, apalagi kalau hadiahnya dari suami atau dari istri. Betul? Nih ini pun Allah ngasih hadiah. Yang ngasih hadiah siapa? Allah. Kira-kira kalau ibu bapak dikasih hadiah sama Allah senang atau tidak? Yang kompak senang atau tidak? Nah, naon bib hadiah na ti Gusti Allah pikeun Nabi Muhammad, pikeun orang sadayana umat Nabi Muhammad tina momentum Isra dan Mi'raj, yaitu hadiahnya bukan sepeda, hadiahnya bukan rumah, hadiahnya bukan uang, tapi hadiahnya yang mana sholat sumber kebahagiaan dunia dan akhirat dikasih sama Allah. Sholat itu ibarat sambungan chips nu bisa nyambungkan hamba jeung Gusti Allah subhanahu. Harusnya kita bahagia, betul atau tidak? Cuman urang teh bahagiana di bibir bae tapi hese ngalakonana. Betul? Betul. Makanya ibu bapak, kenapa adanya banyak musibah di negara kita, banyak bencana di negara kita, banyak bencana alam? Itu bencana alam yang ngundang diri orang sorangan. Nungulem na tsunami, nungulem gempa, nungulem longsor, nungulem banjir, nungulem angin peting beliung teh kalakuan orang sorangan. Betul? Makanya dalam satu hadis ibu bapak, saya mau nanya nih sama ibu dan bapak, hoyong tante desa iya selamat tina musibah, hoyong tante desa iya selamat dari bencana, hoyong. Dalam hadis kursi Allah katakan ini la ahammu bi ahil ardi adaban. Di hadis kursi Allah ngabar beja ketika kuring cek Allah, hoyong
nimpakeun bencana ka satu daerah. Cek Gusti Allah, ketika aku menginginkan hoyong nimpakeun bencana malapetaka ka hiji daerah, fa idza raaitu imaratu buyuti wal mutahabbina fiyya wal istighfar bil ashar sarabtu adzabi anhum. Cek hadis kursi, cek Allah, ketika kuring hoyong nimpakeun bencana ka hiji daerah, tapi hiji daerah eta nuku abdi erek ditimpakeun bencana, ngamakmurkeun masjid-masjidna, masyarakatna getol ngamakmurkeun masyarakatna masya Allah saling gotong royong, saling cinta karena Allah, dan masyarakatnya ada yang selalu setiap pagi beristighfar kepada aku. Apa Gusti Allah? Sarabtu azabi anhum, maka aku akan jauhkan daerah tersebut dari murka dan azabku. Sallallahu Nabi Muhammad. Dalam hadis qudsi ini ibu bapak ada 3 tips supaya desa kita selamat dari bencana. Pertama apa? Allah tidak akan menimpakan bencana musibah di suatu desa kalau masyarakatnya sering-sering ngamakmurkeun masjid. Dah. Kalau masjid ini makmur, demi Allah, Allah tidak akan berikan kesusahan bagi masyarakat di sini. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Berarti kan pertanyaannya kos kieu. Oh, lamun urang hoyong selamatina bencana teh urang kudu ngamakmurkeun mas. Berarti kabalikana, lamun masjidna teu makmur nya berarti urang sering bakal diberi sok tingali ibu bapak. Iya, tingali ya. Allah teh ngulam ibu, ngulam bapak ku adzan sadinten 5 kali. Tapi urang jawabanna kehe. Padahal Allah teh rindu ibu bapak. Allah ngulam berarti Allah rindu. Hoyong bumina diampiran ku ibu ku bapak, hoyong bumina disujudan ku ibu ku bapak, hoyong ibu bapak teh menta ceuri ka Gusti, diundang ku adan eueuh nu datang tegus Allah ieu hamba-hamba ku teh kunaon ya, diulam ku kuring teh datang teh akhirna naon dikirimkeun ta kiai di desa eta, dikirimkan ulama tadi desa eta pikeun naon, pikeun ngelingkeun masyarakat desa eta. Ketika dielingkeun ku kiai ku ulama, naon jawaban masyarakatna? He kiai, he ulama, he ustad, hirup aing kumaha aing cenah. Cek Gusti Allah teh je kunaon ieu hamba-hambaku teh diulam ku adan teu datang, dikirimkeun kiai pikeun ngelingkeun hirup ngomongna hirup aing kumaha aing. Akhirnya naon ibu bapak, angin ngomong ke Allah, tanah ngomong ke Allah, cai ngomong ke Allah, laut ngomong ke Allah. Ya Allah, lamun hamba-hamba aranjeun diulam ku anjeun ku adan teu datang, lamun hamba-hamba anjeun diulam ku kiai, diemutkeun ku kiai, eueuh nu areling, naon cek angin, naon cek taneuh, naon cek cai, naon cek tsunami, biar kami ya Allah yang akan ngelingkeun mereka, biar kami yang akan yang akan mereka mengingatkan mereka untuk datang kepadamu ya Allah. Akhirnya datang angin peting beliung, datang gempa, datang banjir, erek naros. Lamun di hiji daerah aya bencana alam, masyarakat di daerah eta lamun ngungsi hayang aman kudu ka mana? Cing tarik kudu ka mana? Erek naon ngungsi di masjid. Ambir kunaon bisa ngomong masjid teh tempat nu aman. Rumah Allah eta tujuan Allah mere bencana ka ibu ka bapak. Ambir naon? Ambi daratang, dipaksa daratang ibu bapak teh ka mas. Sanajan datangna pikeun ngung. Ambir naon? Ambir areling, tempat nu paling aman, tempat nu paling tentram, tempat nu paling adem teh nya masjid rumahna Gusti. Tapi masya Allah anu ngaranna manusianya geus beres banjirna, geus beres tsunami-na daratang deui ka masjid. Berarti di ulamna kudu ku bencana bae menurang mah kitu. Wal iyadu billahi min
Wal iyadzubillahi min. Geus cukup ibu bapak di Cianjur teh cukup pelajaran bikin orang tong sampai Majalengka Cikijing tos kitu. Wal iyadzubillahi min. Carana kumaha makmurkeun masjidna sebelum Allah maksa ibu maksa bapak ku alamna ku taneuhna ku angina ambil datang ke masjid. Betul. Da ibu bapak datang ke masjid sebenarnya mah lamun ibu bapak teu salat demi Allah tah teu rugi Allah mah. Teu ngurangan rezekina Allah, teu ngurangan beungharna Allah, teu ngurangan kamuliaan Allah, tapi lamun urang teu datang ka Gusti Allah nu rugi urang. Betul. Nah, salah satu cara agar selamat dari bencana musibah makmurkeun masjid. Dengan apa? Salat 5 waktu. Betul. Nih dengerin, usaha hayang sukses tong ngandalkeun otak, usaha hayang sukses tong ngandalkeun pikiran, usaha hayang sukses tong ngandalkeun rajin. Kadang-kadang kan ngomong lamun usaha hayang sukses mah urang kudu giat, kudu naon tarik kerjana, kudu heuras kerjana. Lamun usaha sukses patokana tinu giat bekerja, semangat bekerja, meureun kuli-kuli bangunan geus bareunghar. Betul. Sok nu pang capek-capek nagawe mah kuli. Lamun urang ngomong lamun usaha hayang sukses, loba duit, kerja keras, tingali kuli, kerja kerasnya luar biasa, tapi bagaimana hasilnya? Kalau kita ngomong lamun hayang sukses usaha mah kudu pinter, kudu naon? Lamun urang nilai kasuksesan jalmi ku kapinterana meureun dosen-dosen geus bareunghar. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Kalau kita menganggap lamun hayang beunghar sukses mah kudu jadi pejabat, kudu gaduh pangkat jabatan. Lamun pangkat jabatan bisa yen urang beunghar meureun presiden ge menjadi manusia terkaya di dunia. Betul. Ayeuna orang terkaya di dunia lain presiden tapi pengusaha. Betul atau tidak? Makanya ngabere beja bikin urang sukses teh lain ku kerja keras urang, sukses teh lain ku kapinteran urang, sukses teh lain ku pangkat jabatan urang. Sukses itu akan kita dapati dengan seberapa orang deket jeung pangeran, deket jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, lamun desa hayang selamat dari musibah dan bencana, naon cek Gusti Allah wal mutahabbina fiya. Gusti Allah moal kana mere bencana musibah lamun masyarakat di desa eta saling cinta ka Gusti, saling gotong royong. Makana ya ibu bapak sehingga bantuan gotong royong, so gotong royong saling cinta karena Allah. Jangan saling mencaci, jangan saling menghina, jangan saling memusuhi. Banyak zaman sekarang umat Islam beda logo majelis baik, beda organisasi baik, masya Allah saling caci, saling hina, saling menjatuhkan. Betul atau tidak? Antong era orang akan Nabi Muhammad, mau apapun organisasinya Anda, mau apapun majelis Anda, mau apapun partai Anda, silahkan. Tapi Anda umat Nabi Muhammad, Anda harus menyenangkan Nabi Muhammad, Anda harus mencintai Nabi Muhammad. Dengan apa? Dengan saling membentuk keharmonisan. Betul? Pesta politik KHD tong gara-gara beda pilihan, tong gara-gara beda partai, dulur jadi musuh. Betul? Era erek naon orang ngorbankeun silaturahmi gara-gara pangkat batur. Harusnya kita ini masya Allah lebih semangat mengorbankan diri, bukan untuk partai, bukan untuk majelis, bukan untuk apa-apa, tapi mengorbankan diri teh bikin agama, bikin Gusti Allah, bikin kanjengna. Dengarkan saya akan katakan malam hari ini, fanatik itu jelek, fanatisme itu jelek, kecuali fanatik kepada Allah dan Rasulnya. Selain fanatik kepada Allah dan Rasulnya, seluruh fanatik jelek. Fanatik kepada organisasi jelek, timbulna bakal kehancuran.
fanatik kepada partai pun jelek, timbulnya akan permusuhan. Betul? Geus fanatik mah tong ka partai, fanatik mah tong ka organisasi, fanatik mah tong ka majelis taklim, partai eta mah kendaraan. Teu kudu sarua. Manya ayeuna urang kudu boga mobil Xenia kabeh. Boleh begitu? Enggak boleh. Ya, aya jalmi nu mampuna kaduh keri, nya kaduh keri pakai keri. Aya orang yang beli Innova, ya silakan pakai Innova. Da eta mah hang ukur kendah. Tapi fungsi nama kabeh sarua. Bisa nyampaikan orang di tempat idi ke tempat nula lain. Kitu oge organisasi. Mau apapun organisasinya silahkan, karena organisasi itu kendara. Lu penting tujuan orang sama, Allah dan Rasul. Urang sing saling bareng-bareng, tung saling senggol. Urang ke Jakarta naik mobil sarua jurusan Jakarta, si A mobilnya iya, si B mobilnya iya, sarua jurusan ke Jakarta. Tapi pas senggol-senggol supirna nyampe ke Jakarta modar kabeh. Betul? Betul? Maka ibu bapak, ayo kita harus saling cinta, saling sayang, saling membangun keharmonisan. Supaya apa? Selamat dari bencana, selamat dari musibah, insya. Maka kebalikannya, kunaon Allah mere musibah, kunaon Allah mere bencana. So tingali, ketika Allah berikan bencana musibah, langsung manusia, orang-orang langsung buka open donasi, yuk kita nyumbang baju, yuk kita nyumbang ini. Kenapa? Karena ada bencana. Mere donasi teh tong nungguan bencana. Lihat tetangga kita, oh ada tetangga kita yang kelaparan, bantu. Oh ada masyarakat kita yang sedang susah, bantu. Jangan nunggu bencana. Kadang-kadang orang itu rajin sedekah kalau nunggu bencana. Gak ada bencana gak mau sedekah dia. Wal iyadzubillahi min. Yang terakhir, kalau kita pengen selamat dari bencana dan musibah, perbanyak istighfar. Orang yang rajin istighfar insya Allah akan dijaga dari bencana dan musibah. Amin. Amin ya Rabbal. Artinya lamun Allah mere musibah, Allah mere bencana, kasiri urang teh kurang akhirnya diberi bencana. Sok ningali lamun aya hujan gede bae, angin gede bae, kumaha di saat orang astagfirullah. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Lamun aya bencana kakara istighfar. Oh bencana ngomongkan batur. Ayo nong kos itu aya. Wah, kudu ruqyah berarti kos itu mah. Nah, maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, mari dengan adanya momentum Isra dan Mi'raj ini perbaiki hubungan kita dengan Allah. Perbaiki hubungan kita dengan Nabi Muhammad dengan apa? Perbaiki hubungan kita dengan Allah dengan rajin shalah. Perbaiki hubungan kita dengan Nabi Muhammad dengan berbanyak shalah. Dan yang terakhir, ayo kita dekati para alim ulama. Supaya apa? Dekat dengan alim ulama supaya kita kenal Nabi Muhammad, supaya kita sambung dengan Nabi Muhammad. Alhamdulillah, di sini sudah ada diresmikan madrasah. Betul? Betul? Alhamdulillah. Maka pesan saya ibu bapak, ayo giring anak-anak ibu, giring anak-anak bapak pikeun ngaji jeung ulama, pikeun ngaji jeung kiai. Ambil naon? Ambil anak-anak orang jadi anak-anak nu saleh dan Terakhir saya katakan ibu bapak kita semua ini sebagai orang tua pasti akan meninggal dunia. Betul? Betul. Sadaya pasti bakal maut. Leras tante? Yakin tante bakal maut? Pasti tante bakal maut. Nah, kalau kita sebagai orang tua pasti meninggal dunia. Kadang-kadang orang tua itu bangga. Oh Bib, saya sudah siap, sudah tenang meninggal dunia. Kenapa ibu bapak? Alhamdulillah, saya punya warisan banyak, sudah dibagikan ke anak-anak saya. Saya punya rumah 4, sudah dibagikan ke anak-anak saya. Saya punya sawah, sudah dibagikan ke anak-anak saya. Ngarasa tenang, geus ngabagi warisan pikir anak-anaknya. Tanpa dipikir anaknya bisa ngaji atau tidak kalau dia sudah meninggal dunia. Tanpa dipikir anaknya bisa sholat tidak kalau mereka sudah meninggal dunia. Maka saya tegaskan, warisan termahal orang tua sanes sawah, sanes rumah mewah, sanes mobil mewah, nuku aranjena ditinggalkan pikir anak-anakna. Ibu bapak lamun maut ninggalkan sawah, ninggalkan rumah, ninggalkan mobil, rumah, sawah bisa dijual tah henteu? Sing tarik bisa dijual tah henteu?
Warisan termahal orang tua bukan itu, tapi warisan termahal orang tua yaitu anak. Ibu bapak meninggal dunia, ninggalkan anak, anak bisa dijual tante. Sampai kapanpun, sampai hari kiamat, itu darah daging kita. Betul atau tidak? Artinya kalau ibu bapak meninggal dunia, ninggalkan anak nu teu bisa ngaji, ninggalkan anak nu teu bisa sholat, ninggalkan anak nu jauh ti ulama, ninggalkan anak nu unggal poe maksiat. Selama anak ibu bapak hidup di alam dunia, tara sholat, tara ngaji, jauh ti ulama, unggal poe maksiat, maka dosa anak ibu bapak akan terus ngalir ke kuburan kolotna sampai hari kiamat. Waliyatubillahi min. Walaupun itu anaknya kiai, walaupun itu anaknya ulama, ya, kiainya orang tuanya kiai, orang tuanya habaib, orang tuanya ulama, masya Allah, tapi ninggalin anak durhaka, ninggalin anak gak bisa sholat, itu anak nanti akan ngehinakan orang tuanya di hari kiamat. Maka kalau ibu bapak meninggal dunia, ninggalkan anak yang bisa ngaji, ninggalkan anak yang bisa sholat, ninggalkan anak yang dekat ulama, ninggalkan anak yang ahli ibadah. Selama anak ibu bapak ibadah, anak ibu bapak sholat, anak ibu bapak ngaji, maka pahala anak ibu bapak akan terus mengalir ke kuburan orang tuanya sampai hari kiamat. Walaupun orang tuanya berandalan, orang tuanya preman, tapi ninggalin anak soleh soleha, ini anak soleh soleha akan ngangkat derajat orang tuanya di hari kiamat. Amin ya rabbal. Maka ibu bapak ayo ngajikan anak-anak orang, deketkan anak-anak orang yang kiai jeung ulama, bibke heula. Lamun anak orang ngaji bae, deket jeung kiai bae, kumaha meureun dagangna? Moal bisa dagang meureun, moal bisa usaha meureun. Nih ibu bapak saya katakan malam hari ini, TPQ, pondok pesantren, madrasah Islamiyah bukan hanya tempat mencetak kiai, bukan hanya tempat mencetak ustadz dan asatidah, tapi pesantren, madrasah adalah tempat mencetak para generasi bangsa yang taat agama, taat Allah dan taat Rasulullah. Ibu bapak boleh punya cita-cita anaknya jadi TNI, silahkan, bagus. Punya cita-cita anaknya jadi dokter, bagus. Punya cita-cita anaknya jadi insinyur, bagus. Tapi saya sarankan, sebelum anak kita menggapai cita-citanya, pondasian heula anak-anak orang ilmu agama. Setidaknya bisa ngaji, bisa maca Al-Qur'an nu bener, bisa maca Al-Qur'an jeung tajwidna, bisa sholat nu bener, wudu nu bener. Lamun geus bisa wudu, sholat, maca Qur'an nu bener, mangga sok jadikan TNI, sok jadikan polisi, sok kuliahkeun, gaduh gelar sarjana S1 mangga, S2 mangga, S3 mangga, S-teler, S-kalapa sekalian mangga. Nu penting bisa kalau sudah bisa ngaji, dia jadi TNI yang hafal Al-Qur'an. Kalau bisa ngaji, polisi yang hafal Al-Qur'an. Kalau bisa ngaji, dokter yang ahli ibadah, bisa nyenengkeun kolotna di dunia di insya. Mudah-mudahan anak-anak kita yang mengaji di sini, mudah-mudahan dijadikan anak-anak yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan desa ini diberikan generasi-generasi bangsa yang taat agama, taat Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan masyarakat di desa ini dimakmurkan ekonominya oleh Allah, dimakmurkan rizkinya, dijauhkan dinu bala, dijauhkan dinu musibah, dijauhkan dinu wabah. Amin ya rabbal. Sebelum saya tutup, saya mau ngajak sholawat bareng-bareng. Setuju? Siap kompak, siap tarik, insya Salatullah salam bareng-bareng ala Taha, salatullah ala Yasin. Wahai ikhwan kawan semua, hendaklah kita sadar bersama, hidup di dunia tiada lama, pasti kembali ke alam baka. Salatullah
Terasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh. Tiada tempat untuk berteduh karena tak pernah salat subuh. Salatullah Saya minta pas kalimat sholat subuh rada ditarikan, rada dikompakan. Siap? Pas kalimat naon ibu bapak subuh rada dikumahakeun, tarikan jangan dikompakeun. Siap? Coba dites. Karena tak pernah sholat masih kene anu mingkem bareng-bareng. Karena tak pernah sing ikhlas pak atau makruh. Karena tak pernah. Nah, siap? Terasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh. Tiada tempat untuk berteduh karena tak pernah. Mantap. Salatullah Allah Allah salatullah. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah berada di dalam kubur, kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah. Sugan di dieu mah subuh bae salatna. Ayo salat sabaraha waktu? Hah? Sabaraha waktu? 5 waktu. Mamiti sub. Kadua, katilu, kaopat, kalima. Nyeunah apang taek subuh bae. Tinggal tukang lamun tukangna nya sub ur tungtungna. Ar tungtungna ep sa dia budak TK beda ajaran tarik emang geus alus tapi salah. Ulangi siap konsentrasi siap. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah berada di dalam kubur, kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah. Mantap. Salatullah ala Toha. Itu tandanya orang kesasar, malaikat azab semakin kasar, kulit dan daging hangus terbakar karena tak pernah. Sallu alaihi salatullah. Di mana kau sahabat karib, kita semua tidak senasib, kulit dan daging dipukul menjerit karena tak pernah. Sallu alaihi salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Di kubur ada ular berbisa, Syuja'ul Aqra itu namanya, melilit semua orang berdosa karena tak pernah. Sallu alaihi salatullah
Angkat tangannya bareng-bareng. Berdoa sama Allah. Allahumma barik fi Rajab. Allahumma barik fi Rajab. Bana wa baligna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma barik. Waghfir lana. Terakhir barang-barang lebih kompak. Allahumma barik fi Rajab wa sya. Allahumma barik fi Rajab wa sya. Bana wa baligna Ramadana waghfir dunubana. Salatullah Allah salatullah sallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan salawat kita menjadi asbab syafaat di hari kiamat. Salawat kita menjadi penyelamat dunia akhirat. Salawat kita menjadi asbab diangkat segala penyawat. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari ini perkumpulan yang mampu melepur semua dosa kita. Perkumpulan yang mana kita semua diampuni dosa-dosanya oleh Allah, dirahmati oleh Allah, disayangi oleh Allah, dicintai oleh Allah, diangkat derajat oleh Allah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari perkumpulan yang menjadikan kita, desa kita dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari bencana. Amin ya rabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habutan ke ibu bapak saya, hadza minni wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.